Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Kepala SMPIT Ummul Qura Depok, Bapak Ustaz Saiful Anwar anu ku kuring dipihormat, Bapak Ibu guru kali rengrengan tata usaha anu ku kuring dipihormat, teu kakantun rerencangan sadayana anu ku sim kuring dipikares. Langkung ti payun, sumangga urang manjatkeun puji sinareng syukur ka Gusti Nu Maha Suci, Allah Subhanahu wa Ta'ala, anu parantos ngalerkeun nikmat sareng kesehatan dugi ka urang sadaya kampal ngariung di ieu tempat kanggo pangamut di dinten Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sholawat sinareng salam mugi tetep ngocor ka junjungan urang, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kakulawargina, sahabatna, dugi ka urang salaku umatna dugi ka dinten kiamah. Amin. Sim kuring ngadang di payunan hadirin sadaya wirah kapancen salaku panata acara sajang ngadugikeun sabaraha acara anu baris kasanggakeun, di antawisna 1 buka, 2 maos ayat suci Al-Qur'an dilanjutkan sholawat Nabi, 3 laporan ti ketua panitia pelaksana, 4 pamamat ti Bapak Kepala SMPIT Ummul Qura Depok, 5 tausiah, 6 doa atau penutup. Hadirin sadaya anu ku sim kuring dipihormat, sapadeus teuing yang kolong kana waktos. Sumangga ieu acara urang buka ku maos basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Sumangga ieu acara ongkas buan ku asal hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ti sim kuring rupina sakitu anu kapihatur. Sim kuring ngahartakeun nuhun karerengan panitia anu parantos ngebantosan tina segala rupi hal pikeun ngalancarkeun acara ieu. Hapunten bilih aya biasa anu kirang maranah. Bilahi wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kasih tepuk tangan dong.